Bismillahirrahmanirrahim. Kantun walladzi ja'ala syamsa diyaan wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adadas sinina wal hisaba ma khalaqallahu dhalika illa bilhaq yufassilul ayati liqaumi ya'lamun. Wa ari Allah eta alladzi zat Allah teh zat ja'ala geus ngajadikeun Allah atanapi geus ngadamel Allah ja'ala mah ngajadikeun ja'ala geus ngajadikeun atanapi geus ngadamel Allah asamsa kana panon poe asamsa kana panon poe anu sok kaciri ti beurang anu ngabogaan panas nya rasana teh panas gini mun aya panon poe ti beurang lamun bulan mah sok ti peuting ayana teh bari bulan mah teu panas teu kawas panon poe ngan kur ti bacaan ku bulan. Aya geuning paribasana caang bulan 14 pedah tanggal 14 teh sok pang caangna tara disebutkeun caang bulan tanggal 10 mah nya sabab tanggal 10 mah encan buleud pisan tanggal 8 tanggal 7 ta tanggal 14 mah pang buleud-buleudna geus ti 15 16 maju deui ngaleutikan bekeleutik kitu. Diaan barinya angan diaan panon poe tiberang barinya ang nyangan da tiberang maca ang wehnya sok sanajan angkep hujan da panon poe ma aya eta teh waktu berang pada katutupan ku mega jadi we angkep atawa hujan ye. Sok tara aya ku hujan teh panon poe mah. Maksudna mah kahalangan ku cai nya. Kahalangan ku awan ku haseup nya. Zat tadiain tegasna anu ngabogaan caang. Ae nurin tegasna cahaya. Jadi nu nyiptakeun panon poe teh saha? Allah, ya. Allah ngadamel panon poe. Allah ngajadikeun panon poe. Kalayan panon poe mah ngabogaan caang, ngabogaan cahaya. Dibere caang, walau dikersakeun, dikersakeun panas, ya. Mangkaning ti bumi ka panon poe teh cenah jutaan kilometer tapi panasna geuning masih kene karasa panas komo lamun tengah poe tah panas nya komo lamun deukeut oh jarakna planet bumi nu dicalikan ku urang deukeut upama teh tiba-tiba sak kilo we meureun tutung mah nya dunya nage atau planet bumi ya nage meureun tutung mah cacak-cacak ning jauh ge karasa keneh panasna ku urang bisa digunakeun pake moe pakaian kan pake moe opak nya ranginang lamun usum ranginang sok dipoe moe kapol poe
sagala we nu perlu dipoe. Tah ngabutuhkeun urang teh kana naon? Kana panon poe teh nya butuh ku panasna. Jang naon? Jang moe butuh ku caangna. Kapan lamun meuli mah mahal eta teh. Mangkaning urang mah tara meuli unggal poe ge. Lamun meuli urang wah, meureun bobol manten mulah boro-boro ning nu sejen. Dipake meuli panon poe, caang panon poe, panas panon poe dibeuli di duitan ku urang. Wah, bobol, bobol manten. Taku Allah mah teu kudu dibeuli kop. Jang jelema nya. Kop jang makhluk nu aya di planet bumi nya. Bisi hayangan moyan gitu. Bisi aya nu keur tiris moyan jam salapan kan alus jam salapan. Eta teh cenah jang man nambah vitamin nya. Cahaya matahari teh. Tapi urang wajib eta teh disyukuri sabenerna mah nikmat, tapi urang mah sok kadang-kadang poho. Poho kana caang panon poe ge poho. Dibere we teu caang nyangkeup maksudna teh hujan we saminggu kan ripuh. Kakarek saminggu eta teh komongan 3 minggu. Tawa 2 bulan eueuh panon poe maksa eueuh panon poe teh teu caang dah hujan wae upamana. Ripuh. Ya, ripu jelema teh. Tamatak sabenerna mah seueur nikmat nu ku urang dialami nu dipasihkeun ku Allah ku urang karasa ngan poho. Ya, ngan poho juga teh lain nikmat eta teh nikmat eta teh. Wal qamaro sareng ngajadikeun teh kana bulan. Wal qamaro sareng kana bulan. Nuron anu caang anu cahayaan wa qaddara sareng mastikeun Allahu kana eta qamar ngersakeun Allahu kana eta qamar min tegasna tina jumlah haisu sairuhu bari berjalana eta komar bari berjalana eta komar bari berjalana eta komar. Manazila dina pirang-pirang tempat dina pirang-pirang tempat